panghurip umi ampun para alun dehesna ka Ibu Rama nu jadi tukang lantaran kurang gumelar di pawenangan pangnepikeun ka para lelemutan wireh kuring kawakilan ku masyarakat Dharma Raja nyanggakeun saraya daya sasaji sapuratigina nampi sari nampa rasa pangasih Ibu Pertiwi khususna ka para leluhur Sumedang Larang di antawisna Prabu Daniswara Eyang Resi Agung Arya Pimaraksa Prabu Aji Putih Eyang Prabu Tajimalela Eyang Lembu Agung Gajah Agung Atma Baratajaya Ratu Patuaan Inten Dewata Sunan Guling Pakulingan Prabu Gesan Ulun atuh deui kaluluhur Pajajaran nyaeta Eyang Prabu Sedak Surya Kancana nyaeta Eyang Prabu Siliwangi kuum ka para leluhur Sumedang sabudeureun nana saja amit deui ka para lelemutan nu ngagurung ku wawangunan nu aya di luareun papageran nu katincak ku tatapakan nu kasuhun ku suhunan anu muni tina sepi anu nekla di Mayapada atuh deui ka para dangyang para sangyang anu ngancik tina keris anu nyolendang dina pedang nu sumurup dina tumak nu marengan dinu ujah disikap geuleuh kakeuhan katajong kakuer kakaningan kulakuna manusia yeuh kaula rek nyanda kawisan manusia kudu runtut paut anut patut kamar nusa ulah hirit ulah dengki jaya kanyaya kamar nusa kukus kami kukus yang hiji asupa para pohaji Sangyang Sri Nangdayang Trusnawati nungajunganten nunganamaan inten nularang leuwih sorangan nya ieu nu kasebat Batara Maherang sang kamalenglang sang kamaputri nu lingkih di tungtung ati nu tapa di jero raga ngahaturkeun menyan putih sapulukan ka Ibu Karama ka sapucuk tinggi pun ka sajati ningros ka
kasajatining rasa kasajatining pangasa ngirim sari kanu sakti ngirim rasa kanu kawasa ka pangeran karena ka para karuhun sakabeh saja abit ka jagat agung jagat alit jagat tua papasangan buyut lemur mangun sari nyamanusa usina pasti ka tahun 8 bulan 12 poe 7 dawuh di madur 4 kalima pancet ka Cirebon Girang Cirebon Tengah Cirebon Hilir ka Masunan Gunung Jati Purba nyaeta kiku Sangkan Huri atuh deui ka Sunan Gunung Jati nyaeta Sinuhun Syekh Syarif Hidayatullah atuh deui ka Syarifur Rahman nyaeta Sunan Kalijaga nu sanggup kajaga urang penting pada urang sarerea nyatana panangan urang tua nana ka Sukma Agung Sukma Rasa Sukma Sari Sukma Tunggal Sukma Sajati kadatang sampurna karoh hidup itu aya di langit katujuh aya pihak sukma raga badan urang sarerea kukersani hiang witi numur bang alam sang hiang wani ngerasaning ati kumantu Sunan Cipaku mucarik di babakan Cipaku kuwung-kuwung tangkaling ilmu balebat tangkaling alam titis-telis kandang manusia mucarik di babakan Cipaku nyakaula anak putu Ratu Galuh Wali Tunggal Sir Budi Cipta Rasa Sirasa papan raga dat maripat wujud bulat maring purbawi sesa terah sesa Ratu Galuh galih pula aji putih ngamumpuk aji putih ngabanyu aji putih ngaraga sukma tembong aji sajati agung sajati ninggiri tembong agung maripat jati kukerasaning yang widi numur bang alam bumi agung bumi alit ngandung siloka pusaka diri kamanusa nusa rasa nusa santi titis waris nusa jati geus jadi uga kunata tina waruga gumulung jadi sumsum jadi balung jadi kandangna pangawasa sujud kanu maha agung sumerah anu kawasa tipirit muka capi yang hariring halo anu ngajak hudang hariring nu ngajak nyari sangkan hudang alam rasana sangka nyari alam pikirana salawasna ageng kaeling dijajah kurajah pamunah
ngarah mapan dina lampah tumanina tiruan ku sasajen sangkan saajen saji sapana arti jadi budi parahyangan kata kiti surti umas titi kesan nyangking daya pangawasa Gusti Dinasari rasa jati isim kuring nyangakeun sekar pangiring catur bubuyutan kapara papayung nagara oge para tutungul nu ngadeg dina batu nungah tempat tepungna kuring jeung nu katukang tempat tepungna kuring jeung nu can kasorang tempat tepungna kuring jeung kurungna awang-awang lebat rahasia diri numaha cahaya terkumulung terputih ngaran kumulung terherang ngaran ngalenggang terkoneng ngaran geus mancing nu disebat bayi suci kumalar di alam rame bincak lakon nota mancing bari eling rasa suci aya mancing manusia anu nguriling bolak-balik aya mancing raga satunggal kuring gelar berang jeung petingna tunggal ratu salin baju buka baju anu bungsu kelar cahaya mancing rupa cahaya wujud raga tetap langgeng rupa cahaya cor mancur cahaya kumulung di ratu kudera sagara panatap kawakil Gusti ditincangan wali salapan nu ngawujud baju suci panutup Muhammad utusan Gusti bisling lang ti alif tok enong alam padang tok enong pujang sing marga enong jagat salakar jagat saka palawis kakepel yakin isun pangeran kang Purbawisesa roh bani sumareingna adut lan khusus asalna cahaya bumi anu rupana hideung roh hewani sumareingna jajantung lan geetih lan dangu asalna cahaya bumi anu rupana eureum rohani sumareingna nyatana pikiran lan ingatan asalna cahaya angin anu rupana oneng rohmani sumareingna utekan rasa lan awas asalna cahaya banyu anu rupana bodas roh ati sumareingna paparonya tanah suci asal tetesing getih dat yahung rupi-rupi sumareingna udal nyuk ceruk ti kudus Israfil kudus numusian roh lan raga lan sakabeh alam kadulur kula nu sajati nu caliti palih kulon pamuka lawang maka nyaeta cacai malaikatna ajab putih kadulur kula
cari di palih wetan balik pamalun malaikatna purbakawasa kadulurang pulang sajati nu cari di palih kidul tali ari-ari malaikatna panuntun rasa kadulur pulang sajati nu cari di palih aler getih putih malaikatna ajal bisa kalimat pancar nyaeta adegan urang sararea nya anu disebat tunggalmu amat ngusur tapak tilas jiwa tapak jiwa tilas atma tapak atma tilas sukma tapak sukma tilas nyawa tilas nu maha cahaya manunggal apik sajatining kaula diiring manunggal apik sajatining kaula manusia manunggal apik sajatining kaula Gusti intan ing manusia nulungguhan pulau napas kulit hirupna tekena kupati langgengna tekena ku awah hulit langgeng salawasna hung ahum kasusuk tunggal nuani onang kadupak kunci rohani raga kadumpit kunci rahayu mantan putih anak mantan putih kang setunggal wawayangan nur putih mata putih lukina namaning Gusti samakta jeung Nabi Adam racung malaikat Jibril punika nur cahaya nama pohaci kanta putih taeken kamantianana taeken kaminakanana taeken kahirupan kahuripanana taeken rezekina taeken darajatna khususna ka masyarakat Dharma Raja umumna ka masyarakat Sumedang jembarana ka urang sadaya dauhan para leluhur Sumedang titiung samemehut jagaan manusia kudu cicing dina rasa jeung asa nganggo nyalikan dina kursi eling mayungan meja wiwah aplakna iman amparana kasabaran kalepungan ku ilmu banderana ikhlas ajaran di para leluhur kudu dijung-jung supaya orang mual kedatangan musuh lancar atau penyakit batin dan kurang bakal sejahtera anu teu sejahtera anu saraka sinuku tunggal mapat pancadya sumangat kasumadangan taratungkut antirisi tararuas kugeja sikapna titih cari ngecing jauh tina hiri dengki
nyangkata tekon luhung gagah gedaskan pahlawan handap asor hade budi kasabaran nyata ilmu katunggalan ngaji ulah jauh tina diri ulah anggang tina badan mencang labuh kapuhu kebo mulih pakanangan sing sidik kana tangtungan pangihkeun wujudna amis sategesna poe panganggesan sinaning alam sakabeh poe kiamat masyhur na adegana diri pribadi eta punya akhirat sakabeh kumpul dianggangkeun anggang namun deket tangtu jadi hiji jauh deket teanggang kurang kuring aya di batur kuring rasa batur rasa kuring ngarasakeun dirina jalma nyahan tur gedehan nu usaha ngarawat atina eling mangka eling rumintang di bumi alam rak saling hampura asono panyakat kabayu pangusap sukma kacai panghurit diri kalembah panggudang rasa di zamaneun dari mulai